panak jeng jalmanu makrifat ke Allah najan sama-sama geus makrifat, maka bakal tambah cenah makrifat urang, bakal tambah limpahan barokahna tina barokahna nusejen. Salawat ka junjunan iya teh ka unggulan. Abdi teh tos seueur ka nyaho teh, tapi abdi teh meni prakna teh seuseut. Ari abdi upami tos kitu, nah abdi sae hadir dina pangajian atanapi henteu salaresna ba abdi teh hadir dina pangajian oge da geus seueur ka nyaho mah. Ngan kendalana teh heseh prak. Da. Tah perlu dikanyahokeun ku urang. Ngaji teh panggih jeung guru teh perlu, ngadenge nasihat guru teh perlu. Najan urang geus nyaho. Naon sabab? Sabab ieu kakuatan nasihat guru bisa ngahilangkeun sifat kedul urang. Catet ku urang. Papanggih jeung guru ninggal pamenteu guru ya. Nu soleh, ahli ilmu, ahli ibadah. Ya. Urang meunang nasehati guru, ieu teh matak ngahali leungitkeun naon cenah? Sifat naon? Sifat kedul. Bisa leungit sifat kedul teh ya. Geura pek raoskeun ku urang. Panggih jeung guru, bijil deui getol teh kitu. Teh, kedul deui engke teh dalila teuing teu panggihna. Teh. Panggih deui jeung guru ya kengkeli wiridan gitu ke jeung salat duha tahajud geus kitu teh plang deui leungit deui teh kabeh burutul deui ya kan tangge teh ubarna teh naon panggih deui loba jelema komolaji rajin ngaji nya lolobana mah da geus nyaho eta teh kana garapan hirup teh ngan teu daekeun prak. Sabab hatena cenah masih keneh kaenteupan ku sifat kedul. Naon sababna sifat kedul aya? Sabab cenah hatena masih maglub. Naon maglub teh? Masih kalinih ku kakawasaan setan. Masih kaelehkeun ku saha? Ku setan jeung ku hawa nafsuna. Tah keur ngusir setan tah ieu hawa nafsu anu mawa kana kagorengan supaya manehna eleh carana kudu narima heula cahaya kakuatan sinar ti jalma-jalma anu geus deukeut ka pangeran. Tah gok jeung jalmi nu kitu kekena ku sinar X eta. Yo. Di mana kena ku sinar eta setan kabur. Tuh. Kekuatan hawa nafsu nu sok marentah kana kagorengan, ngajak kana kagorengan, engke lemah ku sinar. Sinar saha sinarna jalmi nu caket ka pangeran. Ati nu teuas bisa jadi leuleus. Gok jeung jalma nu saleh itu jalma nu deket ka Allah ati nu teuas ge harita keneh jadi kumaha jadi leuleus nu tadina teu eling ka pangeran jadi bisa eling nu tadina tara sadar kitu kan jadi sadar tuh nu tadina tara rumasa kana kasalahan jadi rumasa kitu nu tadina kedul kana ibadah kana zikir kana salat jadi getol. Ieu teh efek di mana papanggih jeung jalmi anu caket ka Allah. Jadi najan urang pinter, najan urang geus masantren, malah mun urang geus jadi ustad, jadi ajengan, da sifat kedul masuk aya wae ari canepi mah ka pangeran. Najan geus disebut ustad, disebut ajengan, jadi mubalig bisa sate ngomong. Ceramah bisa soteh gitu kan ari prak amal mah ya, prak amal salat teh heula anan geus wirid salat biasa rutin 11 rakaat witir
qobliyah ba'diyah geus rekep geus alus salat kabeung-kabeung ieu geus disebut ajengan disebut ustad ge eueuh eta teh. Geus jadi wirid maca Quran sapoe-poena sugan sabara juz kayaknya wirid shalawat sabara rebu kajenting geus disebut ustad ajengan ieu kapeung-kapeung eueuh eta teh hari-harina teh ngan lamun ceramah bisa. Mun mapatahan batur bisa da urang ge indung bapa ka anak bisa mapatahan mah bener balik nyaan ngan indung bapana ge da teu ceureuk. Dan yeh ieu leuy nyarioskeun urang dieu buya mah lain ieu mah dongeng. Dieu mah dongeng keur ngagambarkeun ya dongeng kada bisi kasinggung. Ya nu teu rumasa mah tong kasinggung ngan lamun nu rumasa nya teu kasinggung sigana eta mah geus mati rasa geus bangkar warah nu kitu mah nya tah kitu jadi tah matak cenah para ulama oge di mana aya jalma nu makrifat ka Allah diudag. Para ulama ge di mana didinya aya jalma nu nepi ka pangeran pasti bakal diudag. Najan geus lautan ilmu. Ya. Di jaman baheula keneh kitu weh, di jaman baheula keneh. Lamun bae urang geus soleh, gitu kan? Urang geus bisa ngamalkeun, urang geus boga ilmu ngalaut, gitu kan? Mun panak jeung jalma nu makrifat ka Allah najan sama-sama geus makrifat maka bakal tambah cenah makrifat urang bakal tambah limpahan barokahna tina barokahna nu sejen nu matak najan ulama najan geus jadi wali pasti dengan aranjeunanna bakal selalu haus selalu lapar patpang sareng ulama deui dengan selalu haus selalu lapar patepang jeung nu soleh deui selalu haus selalu lapar patepang jeung wali deui najan dirina geus jadi wali komo lamun urang diri urang masih matanghul keneh kan masih ngebelut keneh apal ngebelut cekel kriyal kurinyal cekal kurinyal handeme gugurinyelan gitu kan bawa maca Quran kurinyal ajak salat kurinyal gitu kan ajak salawatan kurinyal gugurinyelan we gitu kan gugurinyelan diajak salawatan kurinyal nyampak geus aya dina bola ajak geunya salat berjamaah kurinyal nyampak nyawa HP ya. Ajak ke pengajian deui gurinyel nyampak keur nonton film. Gugurinyelan siga naon nu kitu teh? Siga belut ngabelut nu kitu teh. Tah kalakuan urang mun masih keneh ngabelut kitu paksakeun sing bisa panggih jeung jalma-jalma anu geus deukeut ka pangeran. Eta teh ubarna. Ke urang meunang madad. Madad teh naon? Madad teh pertulungan, kekuatan ti Allah nu disimpen ku Allah di eta jalmi. Ke madadna teh ngalir ka urang. Kertas madad teh ti Allah. Allah nu ku Allah dipaparinkeun ka eta jalmi. Engke ku Allah dialirkeun ka saha? Ka urang. Jadi madadna teh nepi ka urang. Kan? Kertas. Jelas? Tak kitu. Geus jelas mah balik. Alhamdulillah. Ke wengi Jumaah pan aya deui cenah acara di dieu. Nya, engke mah nya, engke mah insyaallah sekitar jam 8-an nya. Ya insyaallah, insyaallah. Aye bieu mah buyan lagi hese heula. Oh. Dicas heula nya. Alhamdulillahirabbil alamin. Moga-moga ya ilmu sing manfaat. Boh keur nu ngomongna, boh keur nu ngupingkeunana, terutama keur keluarga besar Kang Mamat. Ya.
Kang Mamat teh dana mina teh Mamat Rahmat nya. Bieu kubuya teh di ngaranan tambah teh ulang Mamat Rahmat tungkul ya. Jadi Muhammad Rahmatullah. Ya, Muhammad Rahmatullah. Dibere hadiah tangaran kubuya. Ngan kudu makai bubur bodas bubur berbeli kolot punya gitu kan hanya mencit domba we deh gitu kan. Nah jadi Mamat Rahmateh Muhammad Rahmatullah nampi alhamdulillah kubul sadayananya kubul cekap sakitu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.